Basa alutan mimiti nincak leuweung nyawe geus dipegat-pegat ku sato badag orai sanca tinggulawing dina dahan kai huluna ngalogodor segede hulu munding sumutna calangat jeung disadah kososan ngaluarkeun haseup bodas. Aya orai podaran ceuk gulang-gulang bari ngaheumbatkeun tumbak ting blewer tapi orai badag ngingcetna gancang. Loba tumbak ngabelewer kemana bae aya oge mata tumbak anu meneran nenggel kana sisit orai tapi eta sisit badi suwe baju jirah anu dijieun tina wajah. Mundur saur Prabu Selangkuning ulang-ulang mundur mere jalan kadununganana sanggeus tibere jalan ayeuna Prabu Selangkuning geus adu hareupan jeung orai badag teh. Ieu orai badag kabina-bina huluna ngabagug segede hulu munding angot awakna badag ngaleulihan